Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Dua ihwa sudah di jembatan kuning kecamatan Ujung Majalaya Paseng menuju Garut, guys. Masya Allah, tabarakallah. Yuk kak, standby on. Dulu 5 menit pencet nih ya. Masya Allah, tabarakallah, alhamdulillah. Dua ihwa sudah di jembatan kuning kecamatan Ujung Majalaya Paseng menuju Garut, guys. Masya Allah, tabarakallah. Yuk kak, standby on. Dulu 5 menit pencet nih ya.
kalapanga ningali anu ieu nya nu rada-rada ieu nya. Thank you.
Ha ha ha.